Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra sadaya, tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng pang beberapa mana. Sim kuring sajan raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Parurukuruk. Kamari dina bagian kedua urang papisah nyaeta dina mangsa Mang Aceng balik. Ayeuna urang lajengkeun deui caritana oge sim kuring haturkeun nuhun pisan kasadayana palawargi anu teu weleh manco ngiring panasaran kana lajenganna ieu dongeng. Oge sim kuring teu weleh-welehna di hapunten para mitra sadaya. Bila anu kasabit nami kasebat tempat kumaha ada namina oge imah dongeng direka-reka sangkan jiga dipapaes malar pantes. Mangga urang bandungan di caritana. Kamari teh dugi ka Mang Aceng teh pamitan balik cenah para mitra margi tos satengah 12 bisi ngajadikeun kacurigaan keur sarerea. Tapi Mang Aceng teh geuwat para mitra sadayana pamitan kana boga imah teu poho kapanan alat nyetrum oge dijingjing deui para mitra. Sanggeus kitu mah dirigdig idin baksuna marek balik ka imahna. Sangoloyong na Mang Aceng pala mitra, ayeuna mah tinggal duaan deui di mana Bilem teh tinggal Bilem we jeung anakna Neng Sari teh ya. Bok Bilem ngamimitian nyarita, Sari nangimpi naon atuh aing teh nya? Bet ngalaman kajadian sarupa model kieu aing katunggaraan meuni ka bina-bina teuing, ieu aing teh cigana mah bakal nyeda, pingping teh meureun tara teuing moal teu bohong. Cek Bilem pala mitra. Ma mata kitu gemeureun ieu teh geus jadi titis tulis ti ajali. Geus jadi karsana yang widi, emak ulah dibarengan ku Aral jeung Subaha. Kadara cina emak ayeuna keur katunggaraankeun bae, da kuring ge moal cicingeun emak tangtu bakal milu ngubaran ka emak. Da moal aya deui nu nyaheun ka indungna lintang ti anakna. Emak deudeuh teuing ka nyah abi. Jeuk Neng Sari pala mitra dituna mah ngalelemu anakna. Oh ka emakna. Teu Sari, Mbak mah teu Aral jeung Subaha, teu pisan-pisan. Da pangeran teh meureun panglaki teh muji ka mah hayang nyaho meureun sabaraha henteu. Nuhun mamah ka pangeran, mudah-mudahan we ku ayeuna kita sing jadi panglembur dosa. Cek Bilem ayeuna mah meuni sadar pisan pala mitra. Mudah-mudahan atuh mah, mudah-mudahan. Cek Neng Sari. Geus Sari ayeuna mah urang teu ulah loba teh ngalamun cing panyokotkeun anggal dua siki deui mah mata hayang nyarande hayang nyanda ngaheuneuhan deui anggal hiji masa kurang ngeunaheun matak nyeri ongkoh kana cangkeng geus kitu manita ieu Bilem teh ka anakna atuh Neng Sari teh pala mitra teu lila deui langsung dirigdig ini ka kamar nyokot anggal dua siki maksudna mah jang nyanda indungna. Ma nyanggakeun sadaya daya sok ka dia tugara nyarande kituna teh bari pepeta. Geus kitu mah pala mitra ieu Bilem jeung Neng Sari teh ayeuna mah maju pareureum da puguh geus wancina sare. Da puguh ieu teh geus jam 12 pala mitra sadaya. Kaayaan lembur oge mun dijempling pisan rehe comre eta aya nu nyarita, taya sora nu kadenge teh mukor sacih-cire mun dipating cikikik. Dialokan ku sora londok disenggakan ku sora gaang. Sora bangkong oge mun dipating borogododon patembalanding pada baturna pala mitra mapaesan alam peuting. Tunda lampahna Neng Sari jeung Bilem pala mitra. Ayeuna urang nyaritakeun lalampahan ieu Mang Aceng anu balik ka imahna. Sajajalan teh ngan ngungunang leuh we pala mitra leumpangna oge meuni ngeluk bangun taya kagumbiraan. Nempo cai nu ngagulidag teh meuni uh pikabitaeun biasana sok hayang sutram setrum teh ayeuna mah eueuh meuni uh gairah-gairahna pisan nempo cai sakitu ngagulidagna teh. Barang geus di satengah perjalanan ieu Mang Aceng teh pala mitra lain tuluy balik nempo batu anu lemprah teh kalah geg diuk. Atuh alat paragi nyetrum oge diteundeun di sagigireunana Mang Aceng diuk dina batu anu lemprah. Pok Mang Aceng nyarita, ya Allah ya Rahman ya Rahim. Dabet ngalaman kieu aing teh nya. Jelema anu asih ka kuring kalah bet ngalaman katunggaraan sarupa model kitu. Cek Mang Aceng pala mitra. Padahal Bilem teh meuni nyaheun pisan maksudna marek nulungan ka kuring. Kari-kari ayeuna kalabet kapuragaan. Pingpingna kaseblok panas temen meureun.
jeung kumaha ieu aing meureunnya. Kudu milu tanggung jawabna da meureun yakin aing teh kudu tanggung jawab ku moal tadi mah geus aing geus ngucapkeun janji. Rek miluan tanggung jawab kana naon sagala rupa hal nu kajadian. Lapor kudu kumaha kuring? Ceuk Mang Aceng palamitra meni ngungunang lu. Kituna teh Mang Aceng bari ngusapan tarangna. Bangun pusing pisan mikiran pilampaheun kudu kumaha. Kudu kumaha nya aing nya? Jaba duit teu boga, usaha ge panmungsang nyetrum-nyetrumna we aing teh. Ari aya eta oge ngulikeun macul da ka kapeungan geuningan. Jaba lain usumna ayeuna mah aing ka mana yeun nyangan duit. Ceuk Mang Aceng muter pikiranna teh nyangan biaya jang ngobatan di ilem palamitra. Dasar sifatna jelema palamitra. Jelema mah geuningan da puguh kitu teh apan ngabogaan sifat teh nyaeta tilu sifat. Iji sifat bener kadua sifat rada bener katilu mah sifat teu bener. Ari sifat bener hayang nulungan nyaeta kabi ilem. Sifat rada bener mah nyaeta neangan akal jeung tarekah. Arna jorojoy sifat teu bener sagala rupa cara bakal dilakukeun sangkan bisa kahontal cita-cita. Ieu mah ngaceng teh ngadon bijil sifat teu benerna palamitra sadaya bakat ku kalieuran da puguh muter otakna teh neangan sangkan bisa ngamodalan jang ngabiayaan berobat nabi ilam. Sorat cicir anu sakitu pating cikikik teh palamitra sorat jangkrik oge menireang teka deng eta kumang aceng mah. Da pukuh anu nyaheng dina pikiran anu tanya tangan biaya we jeng biaya pidwitunana palamitra sadaya. Keur kitu teh sajongjonan mah kadenge palamitra. Aya nu sing berele di belah kidul. Sing horeng eta teh disagigireun teh aya kandang domba palamitra. Memang eta domba teh pipiaraanana. Nya eta Mang Kating palamitra sadaya. Memang Mang Kating teh kitu sapupuna teh ngangon domba we boga domba teh 8 siki palamitra. Barang ngadenge suara domba pating berele teh Mang Aceng meni curing hak palamitra. Nyeh siri sorangan teuing naon aya di pikiran teh. Sing horeng palamitra sadaya. Anu aya di pikiran Mang Aceng teh eueuh deui lintang tirek maling eta domba jang ngabiayaan bi ilem palamitra sadaya. Benernya. Makin neangan juring teu ka deuleu piduiteun eta nu dumuk nyampak. Geus puguh geuning piduiteun teh teu jauh pisan. Aya disagigireun aing pisan. Beres ya. Ceuk Mang Aceng kituna teh bari sarangah serengeh palamitra bangun gumbira pisan. Geus poho palamitra kapoekan batina Mang Aceng teh betrek ngalakukeun sagala rupa cara sangkan menang duit. Kitu geuning lampahna manusa teh palamitra sadayana. Ke kumaha nya? Lamun aing ayeuna malingna tangtu aing teh da puguh itara riba mawa pargi nyetrum jeung aing da beureung kudu dibulan beungeut teh sangkan ulah ka nyawan ku batur jaga-jaga imah bisi kitu. Ceuk Mang Aceh ngomong sorangan muter sapikiranana neangan cara jeung tarekahna palamitra sadaya jang maling ieu domba. Brai weh palamitra sadaya dina pikiran Mang Aceh. Ayeuna mah kapikir ku Mang Aceng terek balik heula ka imahna rek sasadiaan bari rek neudeun ieu alat-alat pergi nyetrum. Bener ku ditu dan heula alat-alat teh dara riba bakal ngaganggu ngahambat aktivitas aing jeung aing teh da perlu eta kudu tergos meureun atawa di bulan ku sarung hulu teh bisi kumaha onam palias bisi kanyahoan. Tapi cek pangrasa mah da moal aya ronda usum hujan kieu mah. Pantesna barona tidak moal teu karerek dah. Tiriski mah moal teu simporongkol atuh. Ceuk Mang Aceng palamitra meni gumbira pisan.
mana geus eueuh ka sieun eueuh ka hariwang deui teuneung rudeung hanteu ringrang rek maling domba na mangkating balamitra sadaya. Dedeg-deg init balik ka imahna. Leumpang lagi meuni ngagedeg balamitra sadaya meuni sumanget pisan cigana teh Mang Aceng rek maling domba mangkating. Meuni sajorelat pisan balamitra sadaya, Mang Aceng geus nepi ka imahna. Urang nempo kana jam dingding netelakeun jam teh geus nunjukeun jam hiji lewat. Atuh meuni nyerengeh Mang Aceng teh pantesna mah cenah ronda gigis talibra wayah kima. Sanggeus kitu Mang Aceng sasadiaan nyokot linggis. Mawa sarung palamitra jeung teu poho mawa tambangna oge. Maksudna mah linggis teh meureun jang ngadongkel engke panto kandang domba. Ari sarung maksudna mah jang ngabulon sirahna ngarah tong kanyahoan ku batur. Ai tambang mah nyampu, pan tambang mah jang ngalian domba engke hasil maling teh palamitra sadaya. Geus tarap ti samudel kitu mah dirigdig deui we palamitra sadaya Mang Aceng teh balik deui ka tempatna Mang Kating. Anu ditukangan imahna memang bener pisan aya kandang domba, domba nagi meuni singgondoloh palamitra meuni bararadag mararonto. Tetela domba teh jaluna aya tilu bikangna aya lima palamitra. Adina dua mah laleutik keneh banguna teh anakna. Sanggeus nepi di kandang domba, Mang Aceng meni tarap ti pisan rarat tereret ka kenca jeung ka katuhu kaluhur ka handap. Maksudna mah tilituna mah sieun aya hate leutik mah teu budang dibobodo da puguh sieun aya ronda. Aman cek Mang Rasa Mada. Cek Mang Aceng meni haharewosan ngomongna teh palamitra. Geus kitu Mang Aceng teh alak ilik nempuan domba nu mana nu rek dipaling dan niatna ge moal kabeh nu dipaling teh palamitra ngan rek nyokot dua siki we cenah cukup. Nu mana nya nu paling nu kudu dipalingnya. Eh nu jalu sia teh eta nu tandukna murilit. Kebeneran ai dua tanung gede teh. Cek Mang Aceng palamitra bari nyikikik ngan haharewosan sorana teh. Geus kitu mah tuh kereket kereket. Yeuh, kandang domba teh ditungkaran palamitra ku linggis anu nang mawa ti imah. Atuh puuh meuni katang kadala lobrak kandang domba teh palamitra sadaya. Domba oge meuni pating gurubug sing barele di sarada. Mang Aceng oge meuni katang kagebeganana palamitra sadaya sieun anu bogana hudang. Geus kitu mah palamitra regeuyeung domba teh dibawa dua siki dibawa kaluar. Geuwat domba teh dua nada di talian beuheungna ku tambang palamitra bari dibawa kabur ku Mang Aceng. Kituna teh leumpang nagila launan da puguh sieun kadengeun kuna boga imah palamitra maklum lampah bangsa teh apanan palamitra sadaya. Menang dua lumayan di tepan muni duitkeun mah. Cek Mang Aceng palamitra ngomong sorangan. Ari Mang Aceng imahna teh memang rada nanggang pisan palamitra sadaya. Malah menyorang totoang sagala rupa. Ai palebah totoang palamitra kadenge suranu singklentrung. Nyaeta aya ronda palamitra sadaya. Puguh we Mang Aceng teh meunang gebag atuh palamitra sadaya. Domba kalakah sing barel beuki tarik. Mang Aceng kalah beuki panik. Puguh we palamitra sadaya. Atuh ieu ronda oge ngadenge domba sing berele di tengah kebon mah matak curiga. Geuwat disampeurkeun. Ai lobana teh ronda ngan aya duaan palamitra sadaya. Nu hiji mawa batre, nu hiji mah mawa obor palamitra meuni ngageburu hurung cahayana. Mang Aceng kala beuki panik sabab katingali rentang-rentang aya sing parasat cahaya batre. Ari ieu ronda kakasina teh nyaeta Mang Udin jeung Mang Masan palamitra. Tetela Mang Udin jeung Mang Hasan teh matana telik pisan nempo domba ditungtun ku hiji jelema. Din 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 din. Cek Mang Masan palamitra, naon? Tembal Mang Udin. Tingali itu meureun domba teh tuh. Anu mawa. Yeho, bener tuh domba teh anu nungtun dua siki. Cek Mang Udin palamitra meuni ngosom surana teh. Geus kitu mah tuh pretak duana oge lalumpatan maksudna mah rek mudag maling. Mang Udin jeung Mang Masan meni paboro-boro palamitra sadaya. Atuh Mang Aceng palamitra meni gegebegan pisan nempo ronda ngadeukeutan bari lalumpatan teh. Domba teh sirikna digugusur palamitra sadaya ngan domba teh meni hese maju di ngadak-ngadak. Geus kitu mah Mang Aceng ieu maksudna mah rek ngaluas-luas maneh rek ngalawan kana eta ronda nu duaan teh palamitra sadaya. Domba dicangcang ku Mang Aceng di tetangkalan.
Atuh Mang Aceng ieu ge siap siaga palamitra geus kitu mah ngalugas bedaug anu aya dina sarangkana. Memang teu poho tadi teh palamitra Mang Aceng teh mawa bedaug anu diteuneun dina cangkengna syak. Bedaug diluas dina sarangkana meuni ngakurilap cahayana palamitra bangun anu seukeut pisan. Barang geus jonghok jeung ieu ronda palamitra sadaya Mang Aceng ulang-ulangkeun bedaugna anu pating gurilap cahayana bangun anu seukeut pisan. Sabari balik sia. Cek Mang Aceng surana teh meuni ngosom ngahaja di ngosom-ngosom keun teu ngarah teu kaciri meureun ka ditu mah palamitra sadaya. Dari rupa matang tu mal kaciri da puguh di bulan beungeut na teh nyaeta ku sarung teh ya. Goblok sia. Maling waluluas sareng, Bro. Cek ieu ronda. Geus kitu mah palamitra sadaya. Ronda oge sing horeng teu eleh siap geus mawa bedog dina cangkengna. Bedog dilugas masing-masing syak syak. Pating kurilap keur maka cangan ku cahaya obor anu dibawa ku salah saurang ronda. Geus kitu mah palamitra ger galungan tilu jelema nyaeta Mang Aceng, Mang Udin jeung Mang Masan. Tetela palamitra sadaya, Mang Aceng teh lain jelema ata-ata pinter pisan kana silatna. Meni ngapalicet bae kana serangan musuh teh sangkilang bedaug meuni pating barasat palamitra. Syak syak Mang Aceng ngalok palamitra. Bedaug meuni ampir keuna pisan kana pipi dengan untung mata na Mang Aceng telik pisan. Geuwat ngagilekeun beungeutna. Atuh puguh we bedaug teu mungkul ngahakan angin palamitra sadaya. Mang Aceng ngayakeun perlawanan. Trak trak trak. Bedaug jeung bedaug diadu palamitra meuni pating selentrang kadenge sorana mata keumaan mata kariwang cing belang. Jaba bedaug teh lain bedaug atah-atah bangunna teh meuni sararekeut pisan palamitra sadaya. Mang Aceng menirikat pisan nyekel kana pepeuteuyan Mang Udin. Syat. Mang Udin ditinju palamitra hulu angeuna. Lebak borolo palamitra hulu angeun teh apanan. Gue Mang Udin teu meuni nambru palamitra. Anu ngalawan teh tinggal Mang Masan. Mang Masan ulah teh oleh deet ditengkas ku Mang Aceng. Jekuk rebu. Mang Masan labuh palamitra geus labuh kitu ngalugas bedog ieu Mang Aceng. Ieu bedog anu diulang-ulang teh disabatkeun pisan kana bujurna palamitra. Puguh we atuh palamitra. Mang Masan bujurna meuni gudawang ku bedogna Mang Aceng. Getih meuni ambaraya palamitra sadaya getih sager meuni ngakulogor. Haluh. Mang Masan palamitra meuni ripuh pisan da puguh bujurna meuni gudawang nyaeta kasabat ku bedogna Mang Aceng palamitra sadaya. Atuh Mang Udin oge ngan boborolowan da puguh hulu angana ditinju. Nyaeta ku Mang Aceng. Puguh tadi Mang Udin teh keur ngaroda teh geus beak kulub sampeu dua piring meuni bijil kabeh palamitra sadaya. Atuh dua ronda teh duanan oge meuni pating gulutuk eleh jajaten palamitra. Mang Aceng masih keneh paur palamitra nempo ieu jadi mada mengukur boborluan unggul geuwat deui ngalugas bedaugna sabat. Ieu pitisna Mang Udin oge disabat ku bedaug palamitra. Puguh we meuni gudawang palamitra sadaya. Tulangna oge meuni ampir katempo. Mang Udin mah geus aduh-aduhan deui malah langsung kapaehan palamitra sadaya pingsan. Geus kitu mah palamitra sadaya nempo dua musuhna ieu Mang Aceng nyata dua ronda teh ya. Geus pating kulutuk nyata areleh bari getih ambaraya. Mang Aceng geuwat muka tali domba. Geuwat domba teh dibawa lumpat tarik naker. Bisa buru-buru. Mang Aceng ngomong sorangan padahal mah eta teh ngomong jeung domba palamitra sadaya. Kituna teh bari haheho palamitra sadaya. Mang Aceng meuni kenceng pisan ngablesur lumpatna. Ieu dua ronda anu pating rumahuh nya eta nahan kanyeri. Mang Masan gudawang bujurna disabat ku bedaug ai. Mang Udin gudawang pitisna palamitra. Dua nana oge jadi kapaehan palamitra pararingsan. Bakat kunahan kanyeri da puguh getih ge meuni loba pisan anu kaluarna.
harita teh kajadian teh geus aya kana setengah opat Palamitra sadaya. Kabeneran pisan Palamitra, dasar pitulung nu Maha Agung mah teu leuh marengan ka jelema anu bener. I dua insan anu geus pating galoler teh Palamitra anu bari dibarengan ku gayabahna getih anu masih kena sager kaluar tina jasadna. Aya jelema Palamitra ngaleut maksudna mareka marasjid ngarek ngalaksanakeun sambayang subuh. Barang nempo aya nu pating galoler ka sorot ku cahaya batre Palamitra. Puguh we ieu nu rek marasjid teh meuni kaget. Jabat bau getih meuni hangguru Palamitra. Gusti, Allahu Akbar. Cek salah saurang nu rek angkat ka masjid Palamitra. Ya Allah, jelema geun teh. Meuni teh hari weus-weus kituna teh da puguh kaget bareng Palamitra nempo jelema ngagaloler duaan bari getih ngagayabah. Gusti nu Maha Agung saha teh Teu Ujang? Cek hiji aki-aki nu memang sarua we rek ka masjid. Alah buah ronda meureun ieu mah. Cek salah saurang Palamitra sadaya. Teu kacatur Palamitra geus kitu mah. I dua ronda teh dibawa nya eta ka lembur. Tungtunang mah nu rek salat subuh teh teu tarulus da ngagotong ieu dua jasad Palamitra nu kapaehan teh ya. Sanggeus dibawa ka lembur Palamitra sadaya. Prak I dua jasad teh digolerkeun dina dipan. Getih meuni pating gayabah keneh Palamitra sadaya. Ieu rek ka masjid teh salah saurang dititah supaya ditepikeun ka masjid niatna mah lain rek adan tapi rek ngabritakeun aya korban nya eta dua ronda. Geuwat atuh salah saurang idit ka masjid Palamitra sadaya maksudna mah rek ngabritakeun aya jelema anu korban cigana mah ku maling. Sanggeus diberitakeun di masjid Palamitra, uwuh we. Jelema teh meuni pating burudul teu belah kidul, meuni pating curowok di belah kulon, meuni seah di belah wetan. Belah kaler oge Palamitra meni katangka ngalut jelema pada-pada yang nyaho da puguh aya ronda ditanda saku maling. Pada-pada yang nyaho naha saha anu ronda anu kabeunangan ku maling teh Palamitra. Ieu pamajikanna na Mang Udin jeung Mang Masan Palamitra barang ngadenge aya berita kitu teh joteg ka salakina anu peuting tadi ka bagian ronda buru-buru lompat meni ti hari weus-weus Palamitra meni poho cek paribasana mah teu dikutang-kutang acan buru-buru hayang nyaho bisi salakina anu kena korban teh Palamitra sadaya rek nanyakeun hadi mana ditempatkeunana eta nu kajadian teh waktosna teu bujing saya Palamitra idongeng carios paruruk-ruruk urang pungkas ladugi ka dieu enjing urang teraskeun deui dina bagian anu kaopat tatur nuhun ka pamirsa kaum dangu sadaya anu masih keneh manco ngabandungan ieu dongeng carios paruruk-ruruk sakitu ti simkuring bilahi topik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.